wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Bapak Ustaz dan muslim dihormat, bagi jamaah Masjid Al-Amanah muslim dihormat, dalam payun orang panjatkeun puji dan syukur Allah Subhanahu wa taala. Rehna alhamdulillah dina abdi urang masih biasa ngalangkahkeun kaki urang ka ieu masjid pikeun nyumponan salah satu kawasan urang nyaeta Tolol. Begituna mudah-mudahan ulangkahna urang dongkapna ka ieu masjid sing njantenkeun amal soleh bagi para dosa urang sadaya. Begituna ayo urang siapkeun manah urang anu ikhlas, emutan urang konsentrasi pados naon-naon anu bade dimilikeun ku Al-Ustaz Bapak Dede supados urang tiasa ka simak sareng laksana. Begituna kanggo menghabiskan pendidikan waktu mengapa Bapak Ustaz di hadiran waktu sekarang. Alhamdulillah bi rahmatihi yatarhamu ibadul mu'minun. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nazilu minal Qur'an ma huwa sifat ila wa rahmatal lil mu'minin wa la tazidu lillahi illa khasara. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an yashari. Alhamdulillah, para ustaz, para ibu, para bapak anu kusimkuring dihormat, Allah dimuliakeun. Dina wengi urang sadaya biasa ngarimungkul pangroh jongkok patepang wajah dina raraga talabul yaumi. Mudah-mudahan Allah senantiasa ngajantenkeun urang istiqomah oge ngajantenkeun amal ieu teh mangrupikeun amalan anu urang saleh. Salah sawios karunia Allah Subhanahu wa taala anu ageng kanggo urang nyaeta dilusurkeunna Al-Qur'an. Anu mangrupikeun pedoman, petunjuk, penjelasan oge pembeda kanggo urang sadaya mana anu hak mana anu batil. Di mana Al-Qur'an mangrupikeun kitab terakhir anu dilungsurkeun ku Allah ka manusia melalui Rasulullah SAW, anu mana Al-Qur'an teh oge dijantenkeun sebagai mukjizat. Artina mukjizat teh pikeun ngalamatkeun setiap tantangan, setiap musuh-musuh Allah teh dising hareupan ku mukjizat. Ngan panginten bentona Al-Qur'an mah sareng mukjizat anu sanes Al-Qur'an mah abadi. Margi Al-Qur'an mah mukjizat teh mangrupikeun bahasa. Salami manusia berbahasa berkomunikasi, maka salami eta Al-Qur'an bakal janten mukjizat.
Anapun mukjizat anu dilungsurkeun ka para nabi sateung acan mah tos teu aya. Seiring sareng meninggalna para rasul. Sapertos panjenengan ibu tos paham, tos sering dibahas ku para ustad, ku para kiai. Upami mukjizat di zaman Nabi Musa mah eta mah sifatna teh nyata ilmu-ilmu kejadian anu luar biasa. Naon margina sabab anu disinghareupan di zaman Nabi Musa mah nyata ilmu-ilmu sihir. Jika Nabi Musa tiasa ngarubah tongkat janten orang. Naon da sabab anu disinghareupan ge sihir. Nalika para penyihir Firaun ngalungkeun tali-tali anu katinggalna eta tali teh sapertos orang. Sehingga Nabi Musa paur jasa. Nabi Musa menjadi merasa takut. Qala la takhaf sallallahu alaihi Musa fa'alqa asoka faidah hiya ayatun tasma. Fa'alqi asoka. Prak geura alungkeun tongkat anjeun teh, maka eta tongkat teh ngajangelek janten orang. Ngelekkeun oleh sihir para penyihir Firaun dugikeun ka akhirna mah para penyihir Firaun oge sumujud iman ka Allah Subhanahu wa taala. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Pok ngaranina nyarita kami iman ka pangeranna Nabi Harun oge Nabi Musa. Ieu anu sebat mukjizat zaman Nabi Musa. Atuh di zaman Nabi Isa mah mukjizatna teh maulpikeun oge kajantenan anu aheng anu teu kapikir ku akal. Diantawisna Nabi Isa mah tiasa nyageurkeun panyakit anu berat nya. Anu teu tiasa ningali socana tiasa ninggal. Bahkan aya anu luar biasa anu tos maot oge dengan izin Allah bisa hirup. Nah, naon margina sabab anu disinghareupan dina zaman harita saur para ulama nyata ilmu-ilmu kedokteran, ilmu-ilmu pengobatan, sehingga katauhidan teh katutup ku ilmu yang seakan-akan lamun aya jalma nuju teu damang teh anu nyageurkeun teh lain Gusti Allah, tapi anu nyageurkeun teh nyata para dokter. Padahal ari para dokter mah lain nyageurkeun ngan saukur naon wasilah atau napi sebagai pengobat. Dari anu nyageurkeun mah dina Al-Qur'an disebutkeun fa idza maridtu fa huwa yasfi. Lamun satea mah kuring teu damang saur Nabi Ayub teh fa huwa yasfi, hakikatna anu nyageurkeun teh nyata Allah. Nah, nalika Nabi Isa alaihissalam dipasien kamampuan, aya jalma diusap kustana cager. Aya jalma teu tiasa ninggal diusap tiasa ninggal. Aya jalma maot dengan izin Allah bisa hirup. Tapi akhirna ku Nabi Isa mah tah ieu kabeh teh kakawasaan Allah. Dibalikeun ka Allah. Eta mukjizat anu sifatna tidak terulang. Nah, Al-Quran dilungsurkeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangrupikeun mukjizat oge. Margi Al-Quran teh bisa mengalahkan, bisa menjawab tantangan anu kacida beratna, bisa memberikan penjelasan kana hiji hal anu sulit dijelaskeun ku manusia. Contoh, nalika Rasulullah ngajak ka orang-orang Quraisy pikeun ngaimanan tentang kehidupan setelah kematian, pok nyararios orang-orang kafir teh apa nahnu
bima musim. Nah benar, kami teh bakal dihirupkeun. Dugikeun ka aya jalmi anu mawa tulang taleng manusia dijogrokkeun ka payun Rasulullah. Ya Muhammad, lamun teh mah bener kami bakal hirup deui setelah kematian, bakal dibangkitkeun deui setelah kematian. Coba kumaha carana Allah ngahirupkeun tulang taleng anu geus pertos kieu. Ieu teh panginten hiji pertanyaan, hiji hal anu sulit dijawab ku jalma. Tapi nalika Allah Subhanahu wa taala nurunkeun mukjizat anu bisa nerangkeun. Ya Allah yang kalisna nurunkeun dina ayat Quran teh ayat-ayat tentang masalah air hujan. Ma anzalna minas samaa'i ma'an. Allah nurunkeun di langit cai hujan. Kemudian dina ayat anu sanes dijelaskeun payuhil ardo ba'da mautiha. Tuluy eta cai hujan teh yuhyil ardo bisa ngahirupkeun muka bumi ba'da mautiha, setelah eta muka bumi teh mati. Dina kaayaan kemarau anu geus pararae sadaya kehidupan parantos mati dan dina waktos harita Allah ditumbuhkeun deui. Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah ngaluarkeun tinu hirup jadi maot, tapi Allah oge sanggup ngahirupkeun tinu maot. Buktosna naon? Buktosna nalika alam dunia dina kaayaan kekeringan, kematian, kalau Allah menurunkan air hujan, maka tumbuhlah kehidupan. Jadi dia panginten Allah memberikan menyentuh akal pikiran manusia yang ternyata dengan kekuasaan Allah lain hal pamuhalan. Manusia teh bakal hirup setelah kematian. Gagalna orang-orang kafir Quraisy teh nyaeta memahami ngaimani yen setelah kehidupan, setelah kematian akan ada kehidupan lain. Jadi kasampurnaan urang teh kedah meyakini sabaraha kali maot urang teh. Urang sabaraha kali maot 2 kali. Hirupna oge bakal 2 kali. Tah ari orang-orang kafir mah kan ngan apalna teh sekali maot, sekali hirup di dunia, sekali maot tos eta mah wa ma nahnu bimamusil. Teu cukup kitunya aya jalma anu tumaros kumaha sananya dina surah Al-Waqiah mah wa awwaluna wal akhirun la majmu'una ila yaumiddin. Kumaha carana jelema baheula, jelema ayeuna, jelema engke ngahiji di hiji tempat dihirup dalam satu momen. Kumaha carana? Eta teh pertanyaan-pertanyaan lanjutan dari orang-orang kafir anu tetep percaya bakal ayana hari kehidupan setelah kematian. Nya Allah Subhanahu wa taala ngisahkeun beberapa kisah tentang kejadian anu nyata. Jelema baheula hirup dina zaman nu ayeuna. Jiga kisah Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi teh kan tidur, yaitu matian, tidur kematian juga, tidur selama berapa lama? 300 tahun ditambah 9 tahun. Jadi 300 tahun dina hitungan Masehi teh maksana teh 308 tahun dina hitungan Hijrah. Nah bisa bentang kitu sabab lamikna seueurna lamana hitungan Masehi jeung Hijriah mah kan seueuran keneh Masehi. Matang Al-Qur'an teh mengajak bicaranya kepada 2
kelompok satu kepada kelompok orang-orang Romawi anu ngajantenkeun tanggal jeung waktu teh Masehi. Ngajak ke orang-orang Arab anu ngajantenkeun waktu teh nyata Komariah. Mereka kumpul itu ayahnya bulan Komariah mampu ngan ayeuna mah memakai bulan Islam teh kan pakai tahun hijrah. Jadi setiap 100 tahun teh langkung nate bentena 3 tahun langkung seueur tahun Komariah. Sehingga lamun 300 tahun teh janten tamak salapan. Maka bahasa Al-Qur'an Allah menidurkan Ashabul Kahfi teh 300 tahun ditambah 9 tahun. Ketika Ashabul Kahfi tidur, hidup pada masa lalu, masih hidup pada masa berikutnya, ia menjadi bukti. Ketika Allah berkehendak, maka orang yang dulu dengan orang yang berikutnya, walaupun beda zaman secara logika, itu bisa dikumpulkan pada satu waktu. Maka kisah Ashabul Kahfi inti nama hoyong ngayakinkeun tentang adanya hari kebangkitan. Nah, eta mujizat Al-Qur'an nyata berkomunikasi sareng manusia. Terutama di bangsa Arab anu dina waktos harita memuja-muja urusan bahasa. Orang Arab mah nyata syair, sastra, malah ilmu komunikasi lebih kaya dikembangkan di zaman ayeuna makanya aya khusus ilmu komunikasi seueur peminatna. Namun margina zaman ayeuna mah sauna anu bakal sukses jalma teh nyata jalma anu bisa berkomunikasi. Aya jadi juru bicara KPK, aya jadi juru bicara presiden, jubir namanya. Bahkan rumah sakit oke aya juru bicara. Jadi betapa pentingnya itu ilmu komunikasi. Kenapa? Sebab dengan komunikasi kadang-kadang bahkan dengan ilmu-ilmu syair, sastra di zaman harita banyak orang yang terpengaruh. Kadang-kadang mah orangnya kupinterna ningali jalma nu kawitna urang teh antipati ka hiji jalma teh dengan pintarnya berkomunikasi jojo-jojo jadi resep gitu. Kita ilmu politiknya bersama sakedap deui bakal seueur anu berkomunikasi si urang teh. Dongkap ke masjid-masjid, dongkap ke para ulama, dongkap ke para pesantren, pikeun naon? Nya. Karena lamun dina TV mah eta anu pinter-pinter anu bener lagi jadi kas tingali salah. Tapi anu salah bisa jadi katingali bener. Bahasa Umargi itu Al-Qur'an teh ngajawab setiap bahasa bahwa anu datang nanti orang-orang Quraisy, datang nanti orang Yahudi oge Nasrani teh Al-Qur'an. Sehingga mujizat-mujizat anu berupa Al-Qur'an teh bisa merubah dan mempengaruhi keadaan manusia dina waktu sarita. Anu kasebatna dina zaman harita teh disebut teh zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah zaman di mana manusia teh bodoh teu apaleun kana hakikat kehidupan, teu apaleun kana hakikat pangeran. Menyembah berhala, nyembah patung anu dijieun ku sorangan. Tanpa bodoh-bodohna jalma teh saur para ulama tauhid nyata jalma anu ibadah kana pangeran buatan sorangan. Dijieun ku sorangan, di dogma ku sorangan, disembah ku sorangan. Kan eta teh jahiliyah. Ari lebar urusan dagang mah parinter orang baheula geus. Bikeun ka disebatkeun dina surah Quraisy nya
ila fihim rihlatas sitai wasoi. Duh para pedagang arangkat waktu dingin, waktu panas, parinter waktu dingin dagang naon pinter. Jika jam ayeuna we para rinternya lamun keur musim dingin mah jualan naon payu. Jigur barengnya. Lamun keur musim panas mah ulah jualan bajigur. Mesti jualanna keur musim panas mah. Parinter kan kebayatan. Nah, sehingga ku eta mukjizat teh Al-Qur'an bisa ngarubah selama kirang langkung 23 tahun. Ngarubah pikiran manusia, akidah manusia, kajumudan, kabekuan berpikir. Ku Al-Qur'an bisa berubah. Nah, eta teh panginten dengan bertahap berubah teh. Aya ayat-ayat Al-Qur'an anu sifatna teh makiyah nya. Naon surat makiyah teh Bu? Surat anu diturunkeun sebelum hijrah. Magi pamengke setelah hijrah mah aya surat anu turun di Mekah tapi sanes makiyah. Tapi kalebetna madaniyah. Jika surat An-Nasr gitu kan. Eta teh di Mekah teh langsungna teh nuju haji wada, nuju haji mutasyrik. Ya, tapi kan masukna mah makiyah. Madaniyah. Aya campuran sapali di Mekah, campuran di Madinah seperti surah Al-Baqarah. Itu campuran. Di mana dua fase surat Al-Qur'an ieu teh makiyah jeung madaniyah teh mengandung tahapan-tahapan perubahan. Di mana surah-surah makiyah mah saur para ulama Qur'an teh nya dina kitab Manhul Qoton hiji cirina teh pondok-pondok nya. Biasana jamaah mulai mengenal mah kudu dibere pengajaran teh anu ringan. Nu singkat sehingga gampang dicerna, gampang hafalna. Contoh surat-surat pondok makiyah Al-Ikhlas punya tentang tauhid. Ibu tos hafal surat Al-Ikhlas da pondoknya. Anas, apa Anas? Ngomong. Anu pan pondokna naon? Al-Ka. Tapi eta teh surat Al-Kausar teh pan pondokna tapi lamun dibahas pan panjangna. Bagi pondok Quran teh lamun ditafsir mah beuki panjang pembahasan. Mari perlu pada penafsiran. Jadi pondok-pondok anu kadua eusina berbicara tentang masalah tauhid. Ma'rifatullah, mengenal Allah gitu kan. Dina Al-Qur'an ayat-ayat Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu esa. Eta teh ngajelaskeun ka manusia anu teh ngartieun naon pangeran. Apan pokna ge datang orang-orang musyrik teh. Ya Muhammad bayin lana Allah, bayin jelaskeun ka kami teh tentang Allah. Hal min dahabin ari Allah teh terbuat tina emas. Awalokin atanapi Allah teh terbuat tina perak. Dari sangkana baheula mah pangeran teh kudu aya wujudna. Baheula mah pangeran teh selalu diwujudkeun simbol. Contoh orang Nasrani nyembah saha? Nabi Isa, Yesus, anak Tuhan diwujudkeun teh dina bentuk patung. Aya wujud. Terus oge berbagai agama aya wujudna. Jika Jepang mengherankan mata panempoe aya kan bendera lagi dikeun ka lambang panempoe. Agama Shinto nya aya teu mah baik jelaskeun Allah teh kumaha teu ngajelaskeun lagi turun Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Bejakeun Allah teh ahad esa.
Allahus Somad, Allah teh tempat meminta. Lam yalid walam yulad, Allah mah teu beranak jeung teu diperanakeun. Sabab pikiran manusia mah dina waktos harita pangeran teh bisa beranak oge. Nasrani Trinitas kan gitu. Aya oge agama Persia aya Tuhanana atis punya anak lagi. Jadi dalam pikiran teh Tuhan teh punya anak, punya bapak. Terus oke ya Trimurti nya. Trimurti aya Brahman, Siwa, Wisnu. Jadi seakan-akan ada menurunkan utusan anak ke dunia. Berarti dijawab ku Al-Qur'an tentang hal ihwal Allah Subhanahu wa taala teh teu saperti naon anu digambarkeun ku manusia. Eta isi tauhid. Terus anu tadi Al-Qur'an teh di surah Makkiyah mah ngajelaskeun tentang keyakinan ayana poe akhirat gitu. Urang teh bakal geus maot teh aya di mana Bu? Kira-kira urang geus maot aya di mana? Di alam kubur, alam barzakh. Aya di Al-Qur'an. Dugikeun ka poe kiamat dibangkitkeun yaumul mizan. Yaumul bi'sah, yaumul mizan, pertimbangan amal. Ya. Dugikeun kumaha cenah disebutkeun lagi bakal dipanggil ke sorangan-sorangan. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Dipanggil lagi sorangan-sorangan, dijelaskeun. Tah nalika jalma tos ngartos tos yakin kana melintas kana kahirupan akhirat, nembe Al-Qur'an berpijak melanjutkan perintah-perintah dan larangan. Yang tawisna aya hukum-hukum diwarang salat, diwarang zakat, tah mah ayana dina ayat-ayat ataupun surat-surat Madaniyah. Nalika jalma can yakin mah kana marentahkeunana, diparentah salat ge susah. Diparentahkeun zakat sok komo gitu. Zakat makan harta gitu. Maka yang kudu dikuatkan teh karena keyakinan, keimanan, katauhidan. Maka dakwah anu kedah dilakonan ku urang teh dina kondisi kieu mah sigana dakwah tauhid kembali kedah disebutkeun. La yasulu amru hadil ummah illa bima sallallahu moal beres urusan umat ieu kecuali lamun diperbaiki ku bagaimana generasi urang kapungkur, para ulama awal, para sahabat, para tabi'in memperbaiki keadaan manusia. Bagaimana? Yaitu diajar karena tauhid, diajar karena keyakinan ka Allah. Ya. Nembe eta 23 tahun teh aya perubahan melalui Al-Qur'an. Bener. Numutkeun para ulama sebagai contoh ayat perubahan dina Al-Qur'an ayat 3 hal. Tradisi-tradisi jahiliyah orang-orang Arab anu geus mendarah daging tapi ku Al-Qur'an selama 23 tahun berubah. Naon we contohna? Anu kahiji misalkeun anu berubah teh kebiasaan minum khamr. Anu tos mendarah daging di kalangan bangsa Arab disebut al-khamru, surbul khamri, minum khamr. Buktosna pami urang ningal sejarah dina sejarah Islam baheula aya tradisi disebut karma. Jadi karma teh menyambut segala peristiwa dengan arak. Aya tamu, pami ungkapan tamu langsung disadiakeun arak. Sehingga Rasulullah pernah di hadisna nyebatkeun la tasumul inabal karma. Poma ayeuna mah ulah nyebut al inab anggur teh sebagai karma. Sebab karma mah tradisi jahiliyah baheula. Jadi lamun aya tamu teh Bu disayogikeun teh lain kuci kopi teh teh cai kiru naon. Cai herang, cai urang. Kalau mah ku arak gitu. Sampai-sampai lamun teh mah si tamuna teh teler mabok
Dia teh beuki teler berarti beuki sukses teh ngajamu tamu teh. Nah, lamun teu can mabok mah can sukses gitu. Eta teh tradisi karma namanya teh karma teh sebutan pikeun hina. Maka Al-Qur'an nalika ninggal fenomena kieu menjawab fenomena-fenomena kebiasaan-kebiasaan manusia dina waktu sarita minum arak. Pada awalna aya kajantenan jalmi cekcok pasea gara-gara minum arak. Aya nu tumaros ka Rasulullah, ya Rasulullah, kumaha salasna ieu arak teh? Turun ayat, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Bertanya kepada Muhammad orang-orang itu tentang masalah khamr, minuman arak, wa maisir judi. Memang tradisi arak yang judi teh jadi satu kesatuan. Kantos kan pernah judi para sahabat seperti Abu Bakar pernah judi sareng Abdurrahman bin Auf ketika aya peperangan antawis Romawi sareng Persia. Dar teh perang teh. Wah, dua negara superpower jika ayeuna mah perang teh Rusia jeung Ukraina. Saha bakal menang katingali eta mah Rusia bakal menang. Beda timpang. Tapi mah dua negara anu kacida kuat naon Romawi jeung Persia. Dina waktu sarita Abdurrahman bin Auf nyepeng Persia. Ari Abu Bakar nyepeng Romawi. Dar teh jadi perang. Ternyata Romawi teh atuh Abu Bakar teh mayar taruhan. Nah, turun surat Ar-Rum, aya surat Rum nya. Nu hartos Romawi. Dina eta ayat Quran teh ayat 1 sampai 4 dijelaskeun gulibati Rum. Dikalahkan bangsa Romawi teh, tapi dalam waktu yang sebentar lagi terjadi perang lagi akan memenangkan saya gelibun. Romawi bakal menang lawan Persia. Cek Abu Bakar teh, Abdurrahman ka dieu urang taruhan deui cenah. Kamari eleh cenah. Urang 2 kali lipat hayu cek Abdurrahman terjadi taruhan. Ternyata benar menang Romawi dan saat kenapa Abu Bakar mau taruhan sabab Al-Qur'an mengatakan bahwa Romawi itu akan menang. Sami dengan Umar. Wa bihi ma ismun kabirun, katakan Umar teh aya dosa anu gede. Wa manafi'ul linnas, tapi aya manfaatna pikeun manusia. Naon manfaatna pikeun manusia Umar? Cek orang Eropa mah dina musim dingin eta Umar teh bisa menghangatkan tubuh. Sampai aya mahasiswa kemarin kumaros ka Ustaz cenah. Ustaz, kumaha cenah upami minum homer di dieu jadi kumaha hukumna? Da abdi teh katirisan wae di Eropa teh. Ustaz menjawab, tidak boleh. Kumaha atuh solusina? Aya bandrek teh di ditu cenah. Tapi jawabanna, teh aya bandrek di ditu mah. Atuh nyieun we. Gampang ningali Google-nya kumaha. Nah, itu di antara pertarusan. Lungsur deui hiji peristiwa aya jalma salat, nuju salat, ngaco bacaanana al-kafirun, maca al-kafirun teu tamat-tamat. Ieu sok teu tamat-tamat maca al-kafirun. Bolak-balik wala antum, gitu. Sampai cek mamung teh lapung. Pasti tinggal antum pantes teu tamat-tamat al-kafirun udah soca lagi beureum. Sing goreng ngimaman sambil mampu. Turun ayat nya di Al-Qur'an atau wa ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalat wa antum sukar. Jalma-jalma nu ariman ulah ngadeuketan salat sedengkeun anjeun dina kaya mabok. Tapi anehna teh baheula mabok tapi sarolat teh gitu. Ayeuna mah mabok lah diajak salat teh hese. Anu teu mabok oge.
Baheula mah nu mabok oge salat. Da aya nama anu mabok teh hese salat teh. Anu teu mabok oge. Aya naon atuh? Mabok hate ku dunya nya. Mabok hate ku dunya. Dugikeun ka ayeuna turun ayat eta mulai tersempitkan tradisi teh deui cenah mabok mah ayeuna pada maghrib pada kecep isya. Engke ada isya jauh ka subuh. Tapi akhirnya apa yang terjadi? Aya nu cekcok, terjadi pasya sampai terjadi pembunuhan. Maka tegas akhirnya Allah Subhanahu wa taala ngalarang innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rizqun min amali syaiton fastanibu la'allakum tuflihun. Al-Maidah 80. Sesungguhnya khamar, main judi, mengundi nasib namanya. Kemudian sembelihan untuk berhala, rizqun eta saraya najis perbuatan setan. Nalika dibina terus orang-orang Arab, orang-orang Madinah teh bisa ninggalkeun khamar. Bahkan dina tafsir-tafsirna dijelaskeun banjir cenah Madinah teh kunaon? Ku cai khamar. Ari urang mah banjir ku Cileunca. Ari dieu mah banjir ku Cihomar. Berubah tapi aya anu minum keneh mah aya anu minum keneh mah. Maka Rasulullah memberikan hukum takjir. Nah, hukum takjir teh hukum anu teu dijelaskeun dina Quran. Ari jinah manya kali cambukna teh 100 kali. Ari mabok kan teu aya. Ieu namanya teh hukum takjir. Cambuk Rasulullah 20 kali. Di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu an ditingkatkeun cambukna teh jadi 80 kali. Dan makin merebak zaman dugikeun ka Umar bin Khattab mah dina kitab Fiqhul Umar di masa kekhalifahan pernah mengharamkan orang-orang makan minum di atas meja makan. Jadi ayeuna makan dina makan di atas meja kan gitu. Pernah di zaman Umar mah di kitab Fiqhul Umar ensiklopedi saya baca itu dilarang. Nah, sabab zaman jahiliyah mah geus biasa lamun aya meja di atasna aya anggur gitu. Mulai di bar-bar tinggalikeunnya urang teu apa bar teh aya pernah kabar. Di mejaan teh kan aya anggur gitu. Kantos simkuring oge di piwarang menuju aya acara hajatan, di piwarang nyandak sesuatu ka bumi. Pas lebat ka bumi anu hajatan teh ternyata di luhureun meja ngajajar eta teh minuman keras teh. Dimimiti topi deng-dengna topi miring. Topi miring ketan hitam podkan hari itu teh. Nah simkuring kaget, oh nah aya itu. Benarnya cek Umar ulah nyimpan meja di atas meja itu banyak orang. Akhirnya mulailah terkikis kebiasaan minum khamar, tradisi minum khamar teh dengan adanya Al-Qur'an. Nu kadua, tradisi anu berubah di orang-orang jahiliyah dengan adanya Al-Qur'an yaitu tradisi riba. Memakan harta riba. Naon riba teh Bu? Ya, saya ngajelaskeun ayatnya kajawab di Ustaz riba teh bank keliling. Bank emok cenah. Aya riba teh kan dina kecap lo bayar riba nya artina teh berkembang. Kapungkur orang-orang jahiliyah nalana teh nasiah. Contoh misalkan A nambut artos KB. Iraha cenah bari dibayarna cek B teh engke 2 minggu. Dan ke lamun jatuh tempo si A bisa membayar KB, maka tidak ada konsekuensi, tidak ada yang disebut riba, tidak ada yang disebut nasiah orang-orang jahiliyah. Tapi lamun misalkan mundur sabaraha dinten tempona teh, maka wayahna sok aya konsekuensi namanya nasiah, nyata bunga macam gerangannya. Kena penalti. Terus menjadi tradisi teh, lamun mundur berlipat-lipat.
Malah sesimpuring zaman ayeuna mah riba ge lebih parah sebenarnya. Sebelum jatuh tempo ge geus aya riba. Geus aya bunga-bunganya. Nah, tapi kunaon ieu teh? Riba artinya. Karena kebiasaan akhirnya turun ayat. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba. Ada apa mudo apa? Orang-orang beriman jangan suka makan harta riba berlipat. Mimiti nama anu dilarang teh ngambil riba berlipat. Dan bayar sana riba seetik mah 1% 2% mah. Entong rugikeun ka berlipat-lipat sabab ngarugikeun jama-jama anu miskin. Sampai kantos simpuring oge disuruhkeun tulung ku seorang ibu. Nah, sesepulah di ibu jangan punten ieu panginghareupan orang bangsa. Sabab ibu teh tiasa nyarios nya kunaon Bu? Ibu teh ieu teh bumi teh bari disita magi ku anak namut atos kanggo bisnis, pun anak magi lempeng duka di mana gitu. Ieu teh sabaraha hutangna? Cek pihak bank teh hutangna mah 40 juta. Nanggo tahun 2003 nagih sampai 2018 tos 130 jutaan. Nanti simpuling teh, ya tanya, memang sistemnya bunga teh denda. Duh, rumahnya, Pak, Bu, saya akan cari dulu orangnya. Lalu simpuling teh, kapan-kapan di daerah Balai Endah, kisahnya Pak, simpuling disuruhkan tulung ku putrana, kata ibuna, bisa nyarios. Udah aku simpuling teh kali itu. Kang, ieu kumaha ieu? Biang ieu ditagih we kubah. Tun bae rangke ge diputihkeun. Gitu bahasana teh. Tapi dah itu terus menangkan bahkan dicapnya dipelang eta bumina teh. Akhirna kesimpulan kieu kan, ari eta teh tanah eta teh kumaha statusna? Eta teh sana tanah teh ku akang teh dirubah si akte tanahna teh jadi milik akang, atas nama akang lagi nambut mah kadang atas nama. Ari eta teh peninggalan saha nya ku bapa almarhum tahun 2001 ngantunkeun teh sabaraha tumbak aya 67 tumbak mah. Kusimpuring teh dibagi waris caritana teh dibagi waris. Dibagi waris tah bagian anu kan lidah kali itu unsaenya bagian laki teh 2 kali pas berbagi 2 perempuan. Anak perempuan mah bisa banyak laki-laki. Kusimpuring canda dibagi waris di harapan keluargana teras diical sok sana ieu diical saha mun putra-putra hoyong membeli tanah ieu terus dibagi waris teh nya ngacung di antara salah satu putranya tapi incuna waris sana berapa 45 juta ada cereng ambil lamun teu dibikeun tadi itu bisa dibawa kabur teh canak lalu dibayarkan ke pihak bank dan bank itu alhamdulillah dia mengatakan biarkan dibayar saja apa pokoknya 40 juta. Mungkin karena melihat itikat saya apa ada itikat baik menurutnya akhirnya bang sudah karena uangnya segitu terus bayar 40 juta yang 5 juta saya berikan kepada ahli waris beres tuh. Nanya ada apa mudah turun lagi ayat wadaru ya ayyuhalladzina amanu wadaru ma baqiya minar riba. Hai orang-orang beriman, tinggalkan sisa-sisa daripada riba. Dek 2%, 1%, 1% minar riba tinggal. Cek Rasulullah kullu qardin jalo manfaatan bahwa riba. Setiap transaksi pinjam meminjam, utang piutang, lamun aya mengambil manfaat termasuk riba. Sepertos mungkin tradisi di urang sepertos aya jalmi misalkan nambut artos 20 juta misalkan. Tas aja jaminanana sawah garu sawah. Kan sok bisa gade teh nya. Ngagade sawah digarap. Kan lamun digarap teh sawah teh kan ti jalma sawahna anu nambut
takkan nganggut-anggut digarap seakan-akan tuh miliknya. Digarap we. Eta teh kan ngagarapna teh penghasilan teh berarti kalebet kana riba. Kudu kodin jaro manfaat pagua riba. Terus tradisi kan gitu. Aya ibu-ibu atuh ustad apang saling ridho, abi mah itu ge tos ridhoeun. Abi ridho anu abi cenah nambutkeun atos ridho, cenah itu anu di ngagarikeun sawahna ridho. Cik simkuring, apa ibu ge lamun kabang ngan ridho nya. Nya tidak ada urusan, yang penting kumaha tuh ustad abi sok ngagarap sawah gitu. Berarti ibu harus punya akad yang lain. Nah ibu sewa menyewa eta mah atanapi bagi hasil mujaroah mubaroh disebut dina hadis mah gitu. Tong sampaikeun ka eta sawah digarap teh terkait dengan urusan utang. Eta riba. Akhirna turun ayat fa illam tantahu fa adam biharbin minallahi wa rasulihi. Akhirna turun ayat dina surat Al-Baqarah-nya ayat-ayat 270 sampai 280 tentang riba. Biharbi minallahi wa rasulihi lamun teu daek eureun tina urusan riba silakan berperang dengan Allah dan Rasul. Dan memang urusan riba ini cek Nabi layak sayati ala nasi zaman la riba riba bakal datang di zaman di mana jalma teh sulit keluar dina urusan-urusan riba. Sok bade nyicil bumi riba. Bade nyicil motor riba. Aya paripaos lamun teu nyicil mah gaduh. Simpuring ambil lamun teu nyicil ka bank tapi gaduh bumi. Kumaha carana? Aya sistem murabahah. Harita teh simpuring meser tanah warisan teh dica terus simpuring dipeser. Aya jaga bangunna teh gaduh kumaha? Aya jalma gaduh artos abdi nambut tapi sistemna murabahah. Murabahah teh kieu butuh naon wae. Abdi teh butuh batu sekian truk kitu nya, butuh bata sekian ieu digeblokkeun. Harita teh kan 20 jutaan gitu. Tapi dicicil kumaha? Bios. Akhirna itu mah menjual barang-barang itu teh mengambil untung gitu. Dina 20 juta teh ngambil janten 25 juta. Kan amian teh merubah bangun selesai dicicil, alhamdulillah selesai. Yang hakullahu riba wa yurbi shadaqat, Allah bakal ngancurkeun harta riba tapi bakal ngamakmurkeun harta sedekah. Kumaha carana urang teh banyak sedekah, berusaha, bertawakal, bersabar, menahan diri untuk tidak akhirnya Allah memberikan. Itu diantara contoh-contoh yang bisa dilakukan. Tapi itu realita. Permasalahan riba itu bisa hilang. Akhirnya kan aya bank-bank syariah itu pun walaupun belum maksimal, optimal. Simpuri ngobrol sareng hiji Dr. Latif Awaludin, ahli bidang ekonomi Islam. Anjeunna kan di MQ di Darut Tauhid. Anjeunna teh beristihad banyak hal memang ayeuna teh sulit. Ayeuna udah mulai berkembang bank syariah teh ngan masyarakat masih sulit dan lagi susah move on dina sistem. Ada sami wae Ustaz cenah bank syariah jeung bank konvensional teh gitu. Karena sulit pikiran teh sulit move on. Kan tidak memahami kaidah-kaidah akad-akad gitu nya. Gantung akad. Nah itu berubah, oke, di zaman harita ku Al-Qur'an. Nu katilu nu terakhir anu berubah teh ku Al-Qur'an teh nyaeta urusan hamba sahaya, perbudakan. Itu teh perbudakan teh zaman harita mah mendarah daging sampai-sampai di Al-Qur'an kan ayatnya illa ala azwajihim aw ma malakat aiman. Seseorang laki-laki tidak boleh bergaul dengan wanita kecuali dengan istrinya atau dengan wanita yang dikuasainya, maksudnya hamba. Masih ada perbudakan zaman Nabi. Kan ada kalau wanita dikuasai dalam peperangan jadi hamba saja. Rasulullah pernah menguasai Siti Sofia
dinikahi Nabi, yaitu mas kawinnya mahalnya dengan memerdekakannya. Itu masih ada. Tapi Al-Quran langsung turun berbagai ayat. Mulana wama adro kamal akobah, tahukah kamu benteng cadas yang sulit didaki oleh manusia saat itu apa? Pakurokobah, yaitu amal yang sulit dilakukan manusia itu membebaskan manusia dari hamba. Maka ayat para sahabat Anbarul Harman berlomba-lomba, Abu Bakar, Bilal beli bebas ke orang merdeka. Suhaib bin Sinan Arumi saat beli bebas ke jadi sahabat Nabi. Tapi orang-orang hamba saya, Sumaya, terus ada Ammar bin Yasir dibeli ke Abu Bakar, dibebas-bebas. Lama-lama setelah di Madinah turun ayat yang menjadikan kiparat-kiparat hukum-hukum itu adalah pembebasan hamba sahaya. Contoh, upami aya jalmi sengaja berbuka saum di bulan Ramadan laki-laki, yaitu dengan cara apa? Berjima dengan perempuan, dengan istrinya. Itu kan harus membebaskan hamba sahaya. Wailani ya Rasulullah, celaka aku Rasulullah. Ya jalan wahriwi, cek Rasul enal celaka teh. Waqtu nisa fi Ramadan. Aku telah bergaul dengan istriku di bulan Ramadan. Cek Nabi, sanggup kamu saum dua bulan berturut? Cek eta jamak teh, sanggup sabulan lagi batal. Atau membebaskan hamba sahaya. Tegaduh acisna, pan membebaskan hamba saya teh dengan harga yang mana? Meuli manusia teh. Atau kieu we cenah memberi makan fakir miskin 60 orang. Cek eta jalma kumaha? Tegaduh. Dahareun nangit tuana nanti. Nabi masuk ke rumahnya membawa berapa karung? 3 karung. Tah bagikeun cenah ka fakir miskin. Ya Rasulullah, anu paling miskin jeung fakir teh di Madinah teh abdi. Kumaha kengeng ku abdi dikonsumsi ieu teh. Sok 60 poeun berarti berapa? 60 fakir miskin teh itu sorangan. Nah, Nabi teh sambil senyum bari gopna ieu geleng kepala ieu ningali jalma siga kieu. Sepertos aya anu sami kan eta hukumna dengan jalmi anu jihad nya. Laki-laki yang menyebut istrinya siga induk salat. Eta teh cara menceraikan orang jahiliyah. Geus teu bogoh akhirnya anti kadoh lil umi. Engkau ini seperti ibuku sendiri. Supaya kita hulu mengambil mengajukan talak, akhirnya mengembalikan mas kawin eta di pihoyon. Tiba-tiba ada orang yang ingin kembali lagi kepada wanita itu. Teh heula cek Allah teh kudu dari hukuman. Saum 2 bulan berturut-turut atanapi membebaskan hamba. Akhirnya terus sampai akhirnya lamun aya orang merdeka nikah jeung hamba sahaya, anaknya dengan otomatis orang merdeka. Lambat laun perbudakan di dunia ini sudah tiada. Abad-abad ayeuna mah teu aya di tembok urang sok hamba sahaya teu aya di negara manapun, kecuali jual beli manusia masih aya. Tapi perbudakan. Saya ibu rahimakumullah, dengan adanya Al-Quran sebagai mukjizat, di mana Al-Quran itu bisa merubah keadaan manusia. Ulangnya sami-sami bagaimana caranya menerapkan Al-Quran dalam kehidupan kita. Urang tehnya kewajiban urang hiji maca Al-Quran. Setelah maca Quran, cekap maca hukum teh Bu. Kedua, mempelajari makna Al-Quran. Tilu atau urangnya mendengarkan Al-Quran dapat pahalanya. 4 yaitu mengkaji, mentadaburi isi Al-Quran. Bahkan yang paling utama adalah mengamalkan Al-Quran. Dan zikir yang paling utama menurut Rasulullah adalah membaca Al-Quran. Andai saja kita tidak mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, tapi sehari-hari kita disibukkan membaca Quran, maka telah cukup kata Rasulullah. Dan Al-Quran adalah az-zikru. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami menurunkan Al-Quran sebagai zikra, pemberi peringatan,
dan kami yang akan menjaga. Eta teh manggupikeun karunia kanggo urang sadaya obat ruh nya. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa sifaa. Allah menurunkan Al-Qur'an sebagai sifat, sebagai obat. Namun mana urang sumber ketenangan itu ada dalam Al-Qur'an nya. Urang teh hoyong hirup tenang, sering-seringlah berinteraksi dengan membaca Al-Qur'an. Itu bangintelah ibu-ibu rahimakumullah kumaha keistimewaan Al-Qur'an kanggo urang sadaya sing rajin-rajin wae membaca Al-Qur'an. Saur Kanjeng Nabi dina hadis Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Qur'an olehmu karena Al-Qur'an akan datang pada hari kiamat memberi syafaat kepada para pembaca. Cekap aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khairan semoga Ustaz Malatos masihan tausiah kepada sadaya yang habisnya tentang penjajatan Al-Qur'an. Bacaan semoga Ustaz mudah-mudahan sampai begitu tadi itu ayat jadi perusahaan di pabrik di lingkungan abdi gitu dikarenakan terikat dengan segmen atau aturan itu masalah riba operasi. Nah, abdi karasan memegang 80 jami. Seandainya salah satu jami badai ngejengkan koperasi itu kan kena abdi tak kumaha Ya memang koperasi itu hukum nanti kan ketika ada lebihnya ya, kalau barang mah jadi masalah, tapi kan yang namanya simpan pinjam meminjam tapi pasti ada lebihnya kan itu tentu secara ini memang itu termasuk riba gitu. Cuma memang kemarin saya tanyakan juga bagaimana Ustadz seperti itu sebelum ada sistem yang mengarah kepada syariat saudara, jadi harus diniatkan gitu kan, itu sebagai infak katanya gitu. Sebagai infak gitu. Jadi harusnya ada buat akad bahwa nanti kalau ada lebih itu harus infak. Tapi itu besarannya tuh kan ditangkoskan berapa persennya? 2%. Sauna tapi 2% itu sebagai infak gitu. Sebagai sahur ahli pakar gitu nya dia. Tapi memang awal namanya Bapak sebagai nama. Iya. Jadi lamun saya tahu santai mau pasti. Saya kira buat sebuah sistem nanti lebihnya itu harus diniatkan oleh sebenarnya sebagai infak. Sekian. Ya, harus sama tidak? Tidak. Ya, harus main infak banyak. Nah, itu ya, infak mah tidak. Saya tete solusi anu ditawarkan ke seorang pakar. Nah, ini Pak misalkan masih seperti itu, berarti kan tetapnya itu masih kene waktu jalur masalah mereka ke sistemnya. Oh, saya tadi maksud Nabi tadi. Nabi itu bingung teh. Kayak terang riba kan. Namun misalnya kapatan tangan Nabi mau kasih Teteh memang abg naros gitu teh problematika
koperasi, tapi kita akan lebih mendalam tentang bagaimana sistem koperasi yang syariat itu nggak cuma karena jelas kan ada nama kayak tambahan di peminjaman itu harusnya niat infak, tapi tentu tadi kalau bapak namanya infak lah biasa tidak ke pabrik mas perusahaan mah pinjam tapi aya kayak di air laut aya SKU nya bisa hari tadinya kan komunitas Islam yang mulai mah kan bagi hasil usaha gitu. Sebagai hasil diterima. Lah, Sana sebagai hasil diterima. Ternyata penonton banyak orang yang sudah banyak hijrah karena memang itu sulitnya karena sistem yang mengikat akhirnya banyak orang yang hijrah. Contohnya ya ayah kerja BCA jemput oke kenal anyana BCA istrinya juga BCA tiba-tiba keluar dari perbankan itu karena ada sistem itu dan dia juga memiliki karir yang lain gitu sekarang usaha ternyata banyak juga yang tersentuh bahwa itu adalah maksud urusan dengan